Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sampurasun. Langkung dipayu. Pangga urang sami-sami. Panjatkeun puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu maha suci. Amin. Shalawat sinar salam. Mangga urang sami-sami panjatkeun kajunjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin anu dipahormat, beriman ka kodo sinar kodar ngandung seueur manfaat. Di antaranna nya eta bisa nguatkeun kana keimanan sinar katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Bisa nyadarkeun yen saenyana ketetapan-Mu aya ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Segala sesuatu atos diatur ku Pangeran, ku Allah anu maha suci. Ayana kodo jeung kodar bisa numbuhkeun keteguhan hate jeung kasabaran, sabab musibah atau rintangan nu dihareupeun yen eta merupakan ketetapan anu atos ditetapkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iman ka kodo sinarang kodar biasa numbuhkeun urang kanggo ningkatkeun rasa syukur. Pami urang kenging musibah anu urang kedah diaos nya eta bacaan istirja anu lafazna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saenyana segala sesuatu kagaduhan Allah, sareng saenyana yen eta teh bakal mulih deui ka Allah. Mungkin eta wae anu biasa ku abdi di hatur. Hapunten bil aya kelepatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.